Kita lokasi di Cibolau nya. Cibolau, Cisumur. Cisumur. Sutradara turun tangan, guys. Akang kudu usaha. Pada kamar dipakai alasan unggul usaha teh. Ya, ini disebut beres-beres acan. Oh, bego pokokna mah. Banjaran naon? Eh, sabar ini. Oh, akang teu kabagian ngomong. Sabar. Pokokna mah Oh, aduh pedut ya. Ya pasti teh kedol akang jadi teh. Oh, ya itu. Ya Gusti. Geus elek. Halus sih, cerik nyaan mah halus mah. Cerik nyaan. Heeh. Akang. Nya teh hayang akang. Malam Jumat. Beas, jadi alasan. Beas, tuh beas, beas. Beas, beas, pokoknya teh nyala ah. Pokoknya tutup ke resiko nyai gitu ya. Produk ini aya tadi gitu. Ah, sabar heula ada urut. Pasar aja. Bung nyaho, dia emosi naik. Sabar, sabar. Assalamualaikum, assalamualaikum dibantu Pak kamera. Tuh, arek arek mah. 7B la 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 la, 7B la li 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 la li li, 7B. Oke ya, kita lagi syuting pada malam hari. Dukun masih terusan Nikola 14. Dukun Ki Karta, Bah Karta sama Mang Kutil. Tapi di eta bergumitan Bengok. Ari dina geus. Era Tim kreator lagi mempersiapkan properti dukun. Lengkap pada bumi awak. Kameramen sibuk. Aisyah. Ah, yo, siap. Action. Kumaha tuh, Bah? Nah, kumaha ieu mah kutil? Gagal kamari teh, Bah. Gagal. Heeh. Pacing abah ditakit. Kameramen YouTube anjing. Kalewan. Anjing kasar kameramen YouTube. Udah hapus. Iya lah. Aduh, ampun, mana ya? Oh iya, Pak, ayo, Pak. Iya, Pak. Korek, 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 korek. Dicabut si Tidak, Tesi. tidak. Tah si Nancy dicabut, dicabut langsung lain. Akhirnya lain gitu. Langsung kita. Nah, gitu. Salah sa Iwanan izinnya gitu. Lalu, lalu. Tadi dia langsung gitu. Tuh. Haji, Jina tapi pindah. Jina pindah. Yuk. Kita lagi pas kamu. Pernah ngerti ya? Tapi kan bantuan lo lagi mana? Tah. Oh. Exit. Ini iya. Nah, iya, asup. Masuk, masuk atau langsung kan? Langsung masuk. Masuk kan? Kiprok. Lalu exit. Naon kau dari keluar? Ieu teh mahal bah. Teh. Tegal kieu kurang sasaran apa kurang kumaha kuring. Iya, ngalikeun aing harta. Ngalieun kumaha bah. Teu penting ka mah. Kita coba. Tilu 7B la li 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 la li la. Tapi nah di jere-jere. Tapi bungetan si Onang beda jeung nu dina foto. Adi dina foto geulis era mencang. Tapi orang ku aing dipanggilan nah buret-buret. Kau udah bingung ieu teh si Onang lain. Mantak daripada aing salah ngelet, mending ku aing si jampe diterapkeun ka domba raya di tukang imah. Wah, cilaka bah. Manya urang kudu bogoh jeung berdomba bah. Heeh, geus sampura salah. Salah. Urusan abah tanggung jawab. Geus aing kurang balik ke si abah. Heeh, bah. Oh. Oh. Sampura. Nanti mbak kumaha we tuh cara bah. Heeh, geus ayeuna mah wabah tanggung jawab. Selain tong loba mikir. Moal moal bah. Kudu percaya ka abah. Geus ayeuna mah wabah dibere solusi. Tah, kumaha solusina bah? Solusi aya salempas. Jalan keluarna bener. Begitu. Geus intina mah ke anak balik tirakat 2020. Puasa. Tapi gede mati. Tapi masih tak beunang si atas si Ona. Siap. Ayo balik. Semoga pikiran ku abah dibantu ti dieu segala rupa ti penting timplang ku abah. Mana? Geus tanya ka batur mana eta budak. Ih, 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 datang. Lanjut, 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 luar. Terus beres. Ya, Bang, nuhun banyak. Ayo, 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 ayo. Bantuan banyak. Heeh, di jauh boleh dibantuan di sok didorong ku abah. Hasil.